perawannya dekan. Enak meren buat tadi bikin abdi ya. Nah bae dibikin kasih ya si tukang mado jeung na ulah dek neng. Bung, ih, gila euy. Kayak yang di Paraban aku duit haram lah duit kieu. Kan halal. Malah kayak menjaga jadi pengusaha batok bolong. Hah? Batok Batok bolong. bolong. Oh sama kayak kancing bolong meureun. Teu hayang amat jeung naeun non ulah dek. Amit-amit dengan. Heeh. Di jalan mah naga kok yang sebat-sebatnya naga sawah tuh. Kang Bikang boga anak hiji sugan dibikeun. Gonyos tadi ya, Bang saya mencolak dia di kadek kuaing. Batok bolong, keur batok bolong teh kumaha na gede teu ngeres deh teu ngeradi hirupna deh. Kamalingan bae. Tuning badi sarung be. Nyaga aing hangka anak kudu ngangeseun gebotan. Kiting mah mau siksa udah. Rosi keren gerak ke dia. Menang dengan cara anak nama yang semua baik dah. Terus wae.